Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu sholihatan wa an takuna auladuhu mabruron wa antakuna rizquhu fi baladihi wa antakuna khulatuhu sholihin. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, satu di antara perbedaan manusia dengan binatang, manusia memiliki sumber informasi yang masuk ke otaknya dengan cara bagaimana informasi itu bermanfaat. Tapi kalau binatang dikasih informasi, dia tidak akan memberikan respon apapun. Sabab lamun aya domba dihareupeunana aya walungan, domba teu apal lamun tiga jebur ka walungan bakal kumaha. Tapi lamun jelema mah mikir heula dua kali, lamun tiga jebur bakal kumaha. Itulah yang disebut dengan respon tubuh manusia. Di dalam Al-Quran dan hadis, orang bahagia itu ada 4. 1 muflihun, 2 sa'adatun, yang ketiga faizun, kemudian yang keempat farhatun. Kalau diterjemah itu semuanya bahagia. Cuman permasalahannya adalah level manusia ketika bahagia itu seperti apa. Karena dibagi 2, 1 bahagia secara kimiawi, yang kedua bahagia secara ilahiyah. Bapak-bapak, ibu-ibu kieu, lamun aya jami loba mobilna, imahna badag, kaditu kadieu geus teu hese hirupna, sagala kacumponan, kade tong waka kabita, sabab nu eta mah kimiawi. Itu hanya sesaat di otak, dan itu sifatnya temporal, akan mengalami proses yang berbeda dalam jangka waktu sekian tahun, sekian jam, itu bisa berubah. Contoh, ibu ayeuna bapak sumping ka dieu ngaos bunga, sajam mulih ti dieu sok aya rudet hate nya, malahan can init geus rudet ti imah keneh geus harudet eta rek init ngaji teh nya. Ningali budak geranya, ningali salaki masih keneh geura cing marorongkod keneh, urang teh asa keukeu rudet, sumping weh ka dieu si hate teh jolplong. Itulah bedanya manusia. Kenapa? Kimiawi yang seperti itu. Jangan pernah merasakan bahwa proses kebahagiaan kimiawi itu akan abadi, tidak akan abadi. Eta mah Bu saliwat nu kitu mah. Cantang tuh jalma nu loba mobil bagja liwat ti urang. Asli. Simkuring gaduh jamaah mobilna 13, tapi dikersakeun ku Allah teu tiasa numpak mobil. Naon sababna? Gaduh panyawat herpes, sindrom herpes. Ketika kena kulit, maka dia langsung gatal setengahnya, Pak. Jadi lamun bade naik mobil kudu ngangge jojodog. Kabayang ku bapak, ungarek naik mobil ngangge jojodog, kos monyet cing teh. Nah, urang mah alhamdulillah sakapeung dina naon wae bisa. Dia bisa apa? Bisa duduk. Sakapeung dina angkot, dina naon mah bisa Pak, urang lebat. Malahan mah lamun asup kana mobil truk wae masih bisa keneh. Itulah kimiawi yang seperti ini. Jangan melihat sesuatu dilihat dari proses bahwa manusia bahagia dalam konteks yang itu. Kenapa? Sabab nu eta mah temporal, waktunya terbatas. Tetapi bapak-bapak, ibu-ibu, dan tidak bisa disangkal bahwa ternyata secara kimiawi pun perlu ngan kali-kali
Contoh saur saha teu kenging nuang pecin, jalmi tarakana pecin eta teh engke si otakna hese bakal loading ngan dina Quran ge teu kenging langkung teuing. Lamun langkung teuing engke kelebihan asam apa itu asam atau natriumnya kelebihan. Kalau orang sudah kelebihan natrium lamun di murangkali sok hiperaktif tuh kan kitu eta teh Bu, sanes teu kenging ngan lamun langkung teuing bakal kitu hiper budak teh Pak, kaluwihan MSG eta teh monosodiumnya dia kelebihan sehingga dia reaksinya seperti itu. Budak teh teu cicing tah kalangkungan, tapi lamun teh kalangkungan mah moalna naon, saur saha teu kenging nuang daging domba, teu aya masalah Pak. So, saya berani menjamin di Arab Saudi daging domba itu satu kambing itu satu anak, satu orang Pak. Kambing kecil itu kambing muda satu anak atau satu orang makan satu itu. Ku domba hiji ku sorangan. Teu aya darah tinggi. Nya. Sabab naon teu darah tinggi? Karena berbeda, tergantung nanti apa? Bagaimana dia mengkondisikan tubuhnya. Matak saur singkuring tadi di awal, Bu, da teu damang mah lain kutuangeun. Nya. Pak sanes kutuangeun nu gelo ge dahar naon wae sehat nya sakapeung naon sagala dibres geranya asup ieu sugan nyeri beuteung teu aya sararehat we udang sare urang mah heuai itu mah seuli geura nya. Dan biasanya orang bangun tidur itu kan seperti itu, dia malah tertawa, orang gila, bahagia orangnya. Saya pernah meneliti orang gila di Malaysia. Ternyata orang gila itu paling kuat imunitas tubuhnya, dia tidak akan rentan dengan sakit Pak. Ya, saya bikin penelitian, ternyata luar biasa. Jadi nugeloma lamun sare di mana wae moal asup angin. Walaupun dia tidak pakai selimut, dia tidak pakai kasur, jajag gue nugeloma Pak. Nya tuang naon wae sakapeung tilas anjing keur ngada dicokot ku nu gelo dituapkeun anjing teh melong we cek anjing teh gelo ya cek anjing teh gelo anjing melong kuat Bu, orang gila kuat, jujur saja dia dimanapun kuat. Kenapa? Karena dia memiliki dua konsep dalam hidupnya, satu no stress, dua lost mind. Satu dia tidak banyak pikiran, yang kedua tidak stres. Dan inilah yang memunculkan hormon endorfin, namanya hormon kebahagiaan. Itulah yang membuat orang itu akan kelihatan seperti dia segar, kuat, walaupun orang ini emang sakit tetapi butuh atau fisiknya tidak. Dia sakit jiwa tapi fisiknya tidak. Kenapa? Karena hormon endorfin aktif dalam tubuh. Hormon endorfin berfungsi untuk apa? Untuk memperbaiki sel-sel yang rusak dalam tubuh manusia. Hebat Allah ngatur sih. Lamun sarua jeung urang teu adil Pak. Teu adil. Mata kema 2018 nu gelo milih. Naon sababna? Sabab leuwih kena sehat nu gelo jeung urang. Kitu meureun teh tidinya meureun panelitianna teh. Kuat dia. Tidak akan ada rentan. Makanya bapak-bapak ibu ketika dia meninggal dunia terkadang tidak terlihat di mana dia meninggal dunianya. Kenapa? Karena proses kematiannya pun sulit dideteksi oleh manusia. Sulit untuk dilihat di mana dia meninggal. Karena nu kitu mah mautna teh di mana we Bu? Beda jeung urang bebeja. Itu mau bebeja ka saha? Nya. Jadi dipikir-pikir mending Hah? Entong. Lain mending sehat kos itu gitu. Lost mind tidak banyak pikiran, no stres tidak stres Pak. Dia tidak stres. Jadi nu sehat mah nu stres. Jadi stres teh sehat eta teh. Jadi lamun teu stres berarti sok ibu-ibu salah stres teu? Lan? Henteu. Pan tadi anu teu stres mah gelo, anu sehat stres. Jadi urang salah stres teu? Wajar ada stres, wajar itu. Kenapa? Itu mekanisme tubuh manusia. Aya sekali-kali mah teu naon stres teh bingung awal teh. Jadi atau paling ringan bingung. Contoh, ibu balanya ka warung, terus bingung masak naon, stres eta teh. Torojo di ibu bade masak naon mana bingung kamari tahu, ayeuna tahu deui kira. Bingung duaan dan nu stres.
Aya ibu-ibu deui, ibu bade masak naon pun lancek amek-amekan di bumi kamari dah saben we cenah abdi mereket deh. Ayeuna teh duka masak naon bingung tiluan tah nu bingung. Ari pek teh nu boga warungna teh kieu, nyata abdi ge ka pasar balanya teh bingung, stres jeung nu boga warungna. Ya. Mekanisme manusia dalam tubuh yang berbeda itu akan memperingatkan kepada diri kita karena Allah pada prinsipnya adalah dulu orang tidak ada dokter. Dulu orang tidak ada rumah sakit, dulu orang tidak ada medis. Kumaha sangkan jalmi uninya kan aya dina diri urang. Ku Allah tos dipasihan sinyal. Bala qadirina ala an nusawiya banana saur Allah. Tingali senata jari jemari Anda, maka itu bisa mendeteksi apa yang terjadi pada tubuh Anda. Itu di Quran. Da kapungkur teu aya dokter, Bu. Hayang ka rumah sakit ge di mana rumah sakit nage? Mata kapungkur mah jalma sarehat naon sababna da dokterna hese. Jadi di dalam pikirannya apa jadi kuat, abdi kedah sehat ku sabab ayeuna dokter loba rumah sakit mararuka begitu aya BPJS nu gering ngabrul sabab ayeuna aya jalmi anu ngahaja kieu hayang nyobaan gering make BPJS. Ini kan kembali ke mana? Ini kembali ke situ Pak. Pola manusia tidak bisa disangkal oleh kita. Bapak-bapak, ibu-ibu, ini yang saya sampaikan dulu. Itu namanya kimiawi. Bagaimanapun itu akan terlibat dalam hidup kita. Kita tidak bisa, Bu, meningkene hiswat 2 dua katingali 2 genep. Daripada 2 genep katingali 3 genep 2. Sabaran neng hiswa 2 genep, meni 3 genep 2. Aya ibu-ibu nini jual emak sabara yiswa emak teh 7 hiji sep cenah ini siga 17 tah eta kenapa? Karena dia dapat mengelola dirinya kieu we hirup mah tong rudet sakitu we lamun hirup rudet eta teh sagala raruksak di jero teh engke teh ruksakna teh kana saku eta teh Pak nya nya kurudet mah dari rezeki teh hararese atuh. Tapi begitu dia tenang, begitu dia konsep hidupnya bagus, maka itu akan didatangkan oleh Allah. Beginilah Bu cara saya memfasilitasi manusia agar nanti ada semangatkeun we pada umur mah teu diukur ku ieu teu aya aki-aki 82 tahun ayeuna can maot keneh. Unggal enjing-enjing ngalepus we ngudud. Torojo budak incuna, Abah teh kenging nyesep cenah naon margi eta teh bakal ngaruksak bakal menyebabkan kanker impoten kemudian serangan jantung dan kematian cek aki-aki teh kieu ngobrolna teh ujang mah kerek keluar ka dokteranna ge Abah mah geus 82 tahun ngarokok can maot keneh si budak teh anu dokter teh kerek lulus balik deui we ngaleos. Dah bingung atuh mapatahan aki-aki 82 tahun nu keur ngarokok bakal menyebabkan kanker dan semuanya nyaho keur sehat. Ya. Tah eta. Kenapa? Bukan salah Pak. Bukan merokok bukan merokok tidak menyebabkan begitu. Cuman kalau badannya jiwanya bagus itu tidak ada pengaruh menurut saya. Tidak ada pengaruh dan pokokna mah jerona. Keur naon di luarna haben olahraga jerona rusak. Haben we di Indomaret ibu ngapoe nya nah hari awah ngabadagan haben terus nya terus meral dulu kali ieu Bu ngamarek-rekan kenapa? Karena bukan itu yang penting ini saur simkuringkeun we ku Allah dipasihan kieu syukuri bakal benten insyaallah. Oke, itu yang saya akan terangkan pada saat ini bagaimana kita bahagia menurut Al-Qur'an. Ada 4, 1 muflihun, 2 sa'adatun, 3 farhatun, yang keempat kemudian faizun. Itu secara kimiawi sudah saya terangkan tadi. Jangan kita terkecoh dengan kimiawi, tetapi kita harus betul-betul bagaimana meraih kebahagiaan dalam konteks Al-Qur'an. 1 muflihun. Siapa muflihun? Orang bahagia apabila dia mendapatkan hidayah dari Allah. Bagjana benten Pak, sok cobi anu tadina sok tara Quran sunnah jol Quran sunnah bunga luar biasa. Bunga nu ieu mah muflih namina ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Menggunakan bahasa ulaika artinya ada proses yang panjang orang untuk mendapatkan kebahagiaan yang ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya yakin yang hadir di sini tidak langsung begitu lahir kita langsung pak Quran sunnah. Urang teh aya proses lilah ieu teh. Malahan mah aya ngewa heula kanu ngajarkeun Quran sunnah teh.
aya nu nyudiuhan heula, aya nu maledogan heula, ustad mobilna dikempesan, ayeuna mah meunang hidayah ti Allah, bunga anjeunna ulaika ala huddam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kenapa? Karena hidayah dalam konteks keilmuan itu ada 5. Pertama, hidayatul ilham. Kedua, hidayatul hawas. Ketiga, hidayatul aql. Keempat, hidayatul din. Kelima, hidayatul taufik. Ini yang disebut hidayah. Orang mendapatkan 5 hidayah ini, nanti kebahagiaannya akan terlihat, Pak. Bapak punten, aya jami pun guru emut keneh nuju masantren sim kuring sok nyebatkeun kieu. Tah, cu, tayesna anu sok maledogan imah apa teh? Unggal apa salat cenah di pasantren di baledogan tu iesna. Ieu imahna. Ayeuna mah tos ngantunkeun, tapi 3 tahun bade ngantunkeun, nyuuh payuneun pun guru nyium kana tarangna. Hampura ustad abdi teh tos ngewa. Ayeuna mah nu diajarkeun ku ustad teh bener, dugikeun ka pupusna diabringkeun ku jamaah Persis, Pak. Tadina mah ngewa ka Persis. Hidayah. Luar biasanya. Mata lamun ngewa tong ngewa teuing. Lamun resep teng resep teuing. Aya artis ulin ka Jepang, balik ke Jepang tiung nadilaan, balik ke Jepang tiung nadilaan. Saur artis ieu teh kumaha, saya menemukan ternyata di Jepang orangnya lebih baik daripada di Indonesia. Padahal mereka itu komunis katanya, tapi di jalan baresih. Pak, lamun ical HP di jalan 2 minggon di Jepang mah aya kenesna Bu. Teu ical 2 minggu teh naon ada di nyawe aya naon margi sen aya teori di ditu mah undang-undang kalau menemukan sesuatu diambil oleh orang yang menemukannya harus ganti 3 kali lipat dari barang yang dia temukan. Da aya CCTV tilu ieu teh aya we Bu lamun dicanaku urang teh sim kuring eta teh kedah ngagentosan tilu eta teh. Jadi lamun leungit pamajikan hiji tong salempang digantian tilu. Sarua Bu, budak ke leungit antep keur mun anu manggihan digantian na tilu gitu kan. Ya. Jadi itu bara sampai seperti itu. Sampai dia mengatakan, "Saya masuk ke toilet katanya di bandara, itu sampai orang mau sholat saja bisa." Kenapa? Karena akhirnya begitu dia keluar, jo langsung leungit si cai teh, Pak. Jadi garing sana di toilet teu menakana naon, teu aya bau, teu aya naon. Berarti katanya orang mau baik tidak perlu pakai agama. Kitu nyaritana eta. Si artis teh akhirnya ditiungna dilesotkeun karena saya tidak percaya terhadap ajaran agama. Buktinya orang tidak beragama dia katanya bisa baik. Dibandingkan kan dia membandingkan dengan toilet yang ada di masjid. Nu di masjid masna mi kalalotor, meuni bararau, sakapeung urang manyur nu batur. Aya nu batur ku urang teh urang bade BAB banyur di ku urang. Urang BAB nu urang teh diantep kena di banyur ku batur. Kecil gitu da cenah. Kade Bu ngemut gitu teh Pak entong dianggap enteng. Kenapa? Karena bagi mereka walaupun bersih tapi dia tanpa iman. Tapi bagi kita walaupun aya kaangseun naon ngange iman, beda nu ieu mah da dina kotorna ge aya keneh iman, nu itu mah teu aya imanan. Tong kabita Bu. Sim kuring mah da teu kabita. Oh itu bersih di ditu, oh cenah ieu mah balager jelema. Ternyata bager keneh urang nu make iman. Sabab naon? Lamun bageurna nu make iman mah dina hatena bakal napel hidayah. Nya. 1, hidayatul ilham. Apa hidayatul ilham? Yaitu hidayah yang diberikan kepada seseorang ataupun kepada apa? Kepada makhluk Allah yang dia itu dapat bereaksi mendapatkan hidayah itu. Contoh, murang kali Bu, Pak, lamun murang kali nangis, ilham namina. Ini ilham. Kenapa anak menangis? Ibu apa teh? Lamun murang kali nangis. Nah, itu petunjuk dari Allah. Si anak menangis kenapa? Belum tentu dia itu ada yang sakit, belum tentu dia juga sedang masalah. Kenapa? Karena anak menangis ada kemungkinan dia sedang merekoperi tubuhnya. Makanya murang kali lamun nangis antep heula. Lamun lalaki moal langkung ti 3 menit, lamun istri moal langkung ti 6 menit. Keun cenah kaluar heula kesang ku nangis. Engke si budak lamun nangis biasana sok pinter. Istri 6 menit, pameget 3 menit. Antosan mun murang kali nangis antepan heula 3 menit. Lamun mun pameget, lamun anu isi 6 menit. Itu Pak teorina. Daguan we kieu. Duh cenah 5 menit deui ya.
tong bari ningali jam kena heula. Kenapa Pak? Saya katakan ini ilham yang seperti ini. Karena laki-laki dia 1 tahun menangis 7 kali, sedangkan perempuan 1 tahun dia menangis 36 kali 1 tahun. Istri mah bakal seueur nangis, dina nangis lami, pameget mah hese ceurik, dina ceurik tara lila. Sakapun masa tahun salaki tara ningali ceurik. Da hese atuh Pak nangis na pameget mah. Tetiasa dipaksa. Kenapa? Karena kelenjar korneanya tidak lebih padat daripada perempuan. Perempuan itu kelenjar korneanya padat sekali. Dia berentepan seperti itu. Makanya seetik-seetik ciramai, seetik ciramai. Enggak Pak mah. Kenapa itu Pak? Biarkan. Karena itu meluapkan emosi yang sangat hebat. Enggak apa-apa. Bapak we cing sabar. Mun ninggal bojo cirik wae cing sabar. Lah, antosan genep menit. Lamun genep menit can repeh wae bawa karborma. Cana kaborma repeh geura sok. Lamun tadi bawa kaborma canak ke kaciwidey sok senang ngojay sok geura repeh manya keur ngojay ceurik kitu we atuh. Nya pandina Quran ge fantasiru fil ardi wabdagu min fadlillah. Panyakit istri mah lamun keur stres 2, hiji jalan-jalan, 2 balanja. Nah 7 kali Pak dalam 1 tahun. Apakah kita pernah menangis 7 kali? Kita juga belum tentu. Kenapa? Karena kesulitan laki-laki mengeluarkan air mata. Di Tasik aya Pak Haji dikantunkeun ku bojona teu ceurik. Teu ceurik eta. Batur nu ngalalaya narangis segruk-segruk, salakina teh ngadon kitu we. Atuh budakna teh ngamak ka bapana teh, "Bapak, kenapa tidak menangis?" Nu lain careuik ari bapak ngadon ki kitu. Nya da bapak teh sedih cenah. Kitu. Pamajikanna mau teu sedih cenah. Ari bapak atuh kudu ceurik. Ngamak ta murang kalina teh Pak, da mun ningali batur careuk ieu teh ngamak siksa ku budak teh ceurik we. jadi eta mah cerikna kunaon? Disiksa. Kan ngarah non ngarah sehat Bu. So ngarah sehat ya. Ulah balik pengajian teh marung lungut teh gitu. Balik pengajian marolotot ka ustad teh. Tararegang. Nya Bu pangaosan malamun bagja wangsul pangaosan eta teh ngalereskeun sel disebutna self healing, mengobati sendiri. Itu bakal sehat kurang lebih 5 hari ke depan. Sok bayang nya santai namanya ilham. Biarkan Pak anak perempuan atau anak perempuan menangis, biarkan, nggak akan lama. Cing sabar, murang kali pameget sami itu tidak akan lama, dan itu terbukti oleh Allah 7:36. Kenapa? Karena istri mengandalkan perasaan, dan itu efeknya kemana? Punten bapak-bapak ibu-ibu, menangisnya perempuan itu menyebabkan usia perempuan lebih panjang dibandingkan dengan usia laki-laki. Laras istri mah paranjang hisuana Pak, lamun carogeuna ngantunkeun kadang bojona aya keneh panjang bojona mah carogena mah tos dipayun Pak. Sok bisi teh persanten ibu bapak pangitungkeun rana di dieu jeung duda loba mana sakitu we lah engke ge bakal kajawab atuh. Sok Bu, kenapa itu akan terjawab, dan itu terbukti dengan apa? Pernyataan Rasulullah dalam hadis, inna min asratis sa'ah, di antara ciri kiamat, khamsina imra'atan rajulun wahid, perempuan 50 berbanding 1 laki-laki. Artinya umur perempuan bakal lebih panjang. Naon margina Bu? Sabab ibu-ibu mah lamun teu damang sabar, pameget mah lamun teu damang ngangi logika, kahoyong nate tekena musibah. Akhirnya dia kalau sakit lebih cepat dia terpuruk, berbanding beda dengan perempuan yang dia lebih kuat ketika sakit, lebih kuat Pak. Istri man lamun teu damang calik tara sugan kumaha, lalaki mah sakalian gering ngaharurung sa-RW apal kumargung, mama kakara karasa nanyakeun mama ari geus gering ari keur jagjag poho ka pamajikan diantep sugan nga WhatsApp pleng we ari jeung lauk geranya nguseup anteng ari bojo cul we panggih-panggih damang Pak, alhamdulillah bapak nih taya ngabaran sibuk
sibuk naon itu dah hesewain ieu sih. Nya mata anu sok nguseup mah di akhirat leungeunna panjang sabeula. Sabab nu ieu loba dialungkeun anu ieu cicing. Tah ieu Pak. Heureuy eta mah da simkuring gosok kalem we lah aya batur. Nya kan dia akan di akhirat teh anu panjang leungeun anu panjang beuheung eta teh nu panjang leungeun eta teh nu nguseup. Nya sabelah tapi lamun nu loba sedekah mah panjang duanana hiji deui nu tukang adan panjang ieuna matak ibu-ibu mah di beheungna mah panjang di akhirat datara adan. Nah itu nya ilham namanya. Bayi tertawa tahu nggak apa isinya? Isi bayi tertawa tahu nggak? Nggak tahu. Cuman kita harus mengetahui ketika bayi tertawa itu ada apa? Ada energi di luar yang membuat dia tertawa. Terkadang si orok ku urang di kitu-kitu teu ceuri, tapi kantunkeun jawa belengeh weh eta orok mah ilham ngaranna. Mungkin dia mendapatkan kebahagiaan tanpa harus berkomunikasi dengan kita. Itu disebutnya ilham. Cobi aki-aki weh di jawa ngabelengeh sorangan ka urang kumaha? Si abah saya ngabelengeh. Beda ka urangna dia ari orok ngabelengeh ni rasa budak teh bahan ada yang mengatakan dia sedang berdialog dengan malaikat yang mendampinginya. Itu berdasarkan informasi ketika bayi seperti ngobrol tertawa dan menangis katanya ada malaikat yang sedang ngobrol dengan dia. Tapi lamun aki-aki ngejol ngabelengeh ngobrol sorangan duka jeung saha ngobrolna. Perbedaannya itu namanya ilham. Hidayatul ilham. Kedua, hidayatul hawas. Apa hidayatul hawas? Hidayah yang diberikan kepada Allah untuk mereaksikan kebutuhan manusia. Kalau dia lapar, artinya dia perlu makan. Itu namanya hidayatul hawas. Perasaan manen. Kalau orang ngantuk, oh hoyong bobo. Nya, gampil eta teh hawas nu kitu Bu. Syukuran ka Allah. Kenapa? Karena begitu orang kehilangan dia menguapnya, maka itu akan terjadi gangguan di sel otak. Jadi heulai teh eta teh keur ngaktifkeun otak ngan ulah heulai wae. Teu heulai jalmi masalah, lamun heulai wae masalah. Naon? Oh, kalau dia selalu menguap berarti suplai oksigen ke otak kurang. Tapi kalau dia sekali-kali berarti dia aktif otaknya. Dari heulai teras nunutan, tina nutan teras kulem. Nikmat jalmi. Engke aya nu disebut deep sleeping. Manusia tidur dengan nyenyak dan itu akan memperbaiki sel-sel yang rusak. Matak dokter lamun aya jalmi di pasihan lanong pasti di pasihan obat kanggo bobo. Ngarah naon? Terjadi deep sleep dalam tubuh dan itu akan terjadi ketenangan dan memperbaiki sel yang rusak. Itu namanya hawas. Ada reaksi dari tubuh. Dupi jangar nyepang naon Pak? Jangar Bu nyepang naon? Kadir Pak. Tak eta teh hawas. Moal aya nu jangar jo nyepang tuul. Abdi mah nyeri hate, mah nyeri hate kieu. Ya, ieu mah lain nyeri hate atuh. Ya, kenapa? Itu direaksikan tubuh. Coba saya sering kali ambil contoh. Lamun aya lamun aya jalmi anu ku urang teh ngeraos pan kieu nya. Jol kieu jalmi teh Pak. Enak cenah eta tuangeun. Manya aya enak kieu, enak tuangeun. Da jalmi teh jo reaksi karena emosina teh. Manya usah cenah enak kieu, tapi orang begini beda. Awas. Ya. Sekali lagi kamu begini, awas. Ini apa? Ini sudah instruksi, ini masuk ke emosi. Instruksi jari saja masuk ke emosi. Kalau begini, hebat kamu. Teng ka dia bunga jalma. Awas. Tapi lamun kieu tong heureuh. Iya. Ini gini. Kemudian ini beda lagi. Ini beda lagi. Dari 5 jari saja itu akan bereaksi ke dalam hawas kita. Hidayatul hawas. Ketiga, hidayatul aql. Apa fungsinya? Dapat membedakan mana yang benar dan mana yang salah. Itu fungsi akal. Kalau orang tidak ada akliyah, maka dia tidak akan bisa membedakan mana yang benar dan mana yang salah. Maka dibedakanlah dengan seperti itu. Jadi wes saimbang hirup teh. Oh iya tong dileueuh.
oh iya dileueut eta teh ku akal Pak. Walaupun sebetulnya manusia tidak tahu apa yang akan terjadi ke depan, tapi secara akliyah dapat mengetahui kumaha oh nya kaharep teh bakal ke contoh pan urang ge Bu lamun tos bade boboran sok kadang urang geus kesna urang tos boboran urang ka Pangandaran. Tidak tahu kan yang akan terjadi, tapi akal main Pak. Mana yang benar, mana yang salah. Sampai nanti orang harus makan dengan tangan kiri, dengan orang makan dengan tangan kanan itu beda. Di dalam bahasa Arab, yumna itu kanan. Ini namanya yusro. Kenapa yusro? Yusro itu artinya antiseptik. Kalau yumna itu artinya dia itu adalah enzim. Itu yumna dalam bahasa Arab. Jadi lamun jami ngaleueut Pak, ngange panangan kenca bakal benten jeung ngange panangan katuh. Margi aya akliyah nu ngabedakeun. Natak saur Rasulullah la taqulu bisimalihi fa inna syaiton yaqulu bisimalihi. Omat anjeun tong tuang leueut ngange panangan anu kenca, sabab setan sok ngaleueut jeung tuang ku panangan kenca. Itu kenapa? Akal mengatur seperti itu supaya manusia benar dan ketika salah dia tinggalkan. Pak, lamun ke Arab cobian ameng dipengker eta teh urang Arab mah lamun masak teh ngangge panangan Bu, dikitu-kitu tah. Tapi teu ngangge panangan anu kenca kieu we. Mun masak teh dipengker. Kenapa? Karena di sana tidak ada masalah kalau pakai tangan kanan. Nu teu kenging mah ngangge panangan anu kenca. Ibu lamun ngaraosan ku panangan kenca sok haseum ge sok. Mohon teu kenging ku panangan kenca ngaraosan ku ieu. Ka katuh. Di Jogja mah tukang gudeg eta teh kitu ya Pak. Eta non masih ngalih-ngalihkeun gudeg teh kana piring kitu ku panangan Pak. Sugan nyari patuangan henteu. Sakapeung ngebari kitu teh nyabak kele kitu. Jaralan we gitu nya. Nya da teh masalah kan enggak Pak pan emut keneh lamun diserang kan diserang teh urang teh teu ka mana atuh. Ngumah panangan teh diserang eta teh pabeulit jeung muning. Tapi gini kan alhamdulillah tidak ada perubahan. Kenapa? Karena itu proses ini yumna, akal akan membedakan seperti itu. Kalau dia tidak memiliki akliyah, maka orang itu akan keraguan di dalam hidup. Makanya ulaika ala huddam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ada proses yang sangat panjang. Itu namanya hidayatul aql. Keempat, hidayatud din. Apa? Syariat. Syariat itu hidayatud-din namanya. Aya undang-undang nu ngatur Pak kumaha salat, aya nu usul Ka'bah urang alihkeun ka Tagalega. Aya nu usul Pak, orang liberal mengusulkan supaya tidak terjadi ledakan ataupun kuota ibadah haji yang sangat lama. Kota Bandung kalau daftar 2017 itu 2033 baru berangkat. Ya. 2033 namanya angkat Bu di Kota Bandung. Kabayang Pak ngantosanana. Akhirnya ada yang usul karena ini akan terjadi seperti ini terus katanya urang alihkeun ka Tagalega. Ka'bah dialihkeun ka Tagalega kinten bakal anu daftar moal da beda atuh naon ku Allah tos aya hidayatuddin ka ditu mah mayar pagelak Bu nepikeun ka ngantri alihkeun ka Tagalega mah cantang tuh aya nu daftar naon sababna beda. Ini din yang berbicara. Makanya pengikat di dalam hidup adalah din. Maka ada yang disebut dengan hidayatuddin. Ku ibu perhatoskeun mun teu ngange agama moal nikmat hirup nya Pak teu ngange agama moal nikmat hirup kenging salat ngange kolor pamaget kenging salat ngange kolor pamaget lah nya mangga ada orang lagi dijelaskeun ku syariat ngan lamun urang salat ngange kolor kumaha kitu hungkul komo jeung imaman deui ya lain teu meunang da emang aya syariatna cuman diatur seperti apa supaya tertib. Fungsi din adalah menertibkan manusia supaya manusia tidak salah arah. Otomatis lamun urang ninggal di jalan
aya lampu merah, lampu hijau, lampu kuning, itu adalah apa? Din yang seperti itu. Dia ngatur, lamun hijau kudu kumaha, lamun berem kudu kumaha, lamun ayeuna koneng kudu kumaha. Itu namanya din yang seperti itu. Nggak bisa sembarangan. Makanya nanti akan muncul orang-orang yang dia akan menentang syariat. Saya yakin nanti lama-lama hidayatul din tidak akan turun kepada manusia. Karena apa? Karena syariatnya ditutup oleh mereka supaya tidak hidup. Itu hidayatul din. Terakhir ada hidayatul taufik, keselarasan antara keinginan Allah dengan kita, itu namanya hidayatul taufik. Ini tidak bisa, Bu. Kalau Allah belum selaras dengan keinginan kita, tidak bisa. Kenapa? Dacik Allah wayahna we mun teu meunang teu meunang, lamun meunang meunang. Cobi tinggal apa? Abu Thalib digeder ku Nabi ataupun nalika bade pupus da anger we hidayatul taufikna teu keuna. Kenapa? Karena Allah tidak sinkron dengan keinginan Allah. Walaupun Rasul menginginkan Abu Thalib itu dia ataupun beragama Islam, dia menginginkan syahadat, tetapi ternyata hidayatul taufiknya tidak kena. Sakali deui ibu bapak tong maksa jelema hayang sarua jeung urang, engke ge dina waktu nama lamun kudu sarua ku Allah diwidian sakitu we kartos bisi capek kana otak kudu sarua we jeung urang. Kamari di Ciamis aya nu cereng, naon sababna? Sabab salakina utek-utekan pamajikanna henteu. Pokona masna mamah mah moal sapanjang bapak teu kieu mah, mun bapak kikieuan keneh moal. Itu 15 tahun cenah mamah teh rumah tangga ningali bapak kikieuan teh teu ngeunah cenah. Mamah kieu, bapak kieu, mamah kieu. Eta perage atuna gampang ulah make curug we atuh. Tapi da teu bisa tiasa Bu dibibisani nu kitu. Kenapa? Karena saya katanya tidak seakidah. Lain teu seakidah, teu sekaidah nu kitu mah. Atuh salaki kikieuan pamajikan keur mah nya kudu cerai. Nya. Da gampang atuh ibu tinggal kikieuan we atuh nya. Nya datengna cenah itu mah versi ieu mah cenah kieu. Dugikeun ka keur salat ditewak, Pak. Salakina kikieuan ditewak. Kitu. Eureun tah pinah ka dieu tahiyatna. Atahiyat tapi nak dia. Sugan teh pamajikanna moal lumpat kali tewak deui di dieu Pak. Kusabah yang utek-utekan salakina kikieuan attahiyatulillah. Tah jadi tungtung lama gitu. Jadi hidayatul taufik tidak bisa kecuali nanti ada izin Allah akan memberikan sebagaimana kita diberikan sesuatu yang berkaitan dengan hidayatul taufik. Kartos Bapak-bapak Ibu-ibu? Kartos Bu. Tong maksa jelemah yang sarua jeung urang, lamun Allah can ngawidian moal tiasa ke dina waktuna mah teu kudu diajak anjeunna bakal hideng nyalira sakitu we. Eta hidayatul taufik. Semua begitu supaya nanti tidak tidak capek kepada diri kita. Kemudian yang kedua itulah namanya apa? Mubli. Dia ada kebahagiaan tapi dalam konteks dia itu mendapatkan hidayah. Yang kedua, ada kebahagiaan yang sifatnya parhatun. Apa parhatun? Inna parhatani, inna lis-shaimi parhatani. Orang yang saum akan mendapatkan dua kebahagiaan. Parhatun inda fitrihi wa fatahatun inda liqa'i rabbih. Yang pertama, dia akan bahagia ketika buka, yang kedua ketika dia bertemu dengan Allah. Saya simpulkan begini. Kalau ada kalimat parhan, kalimat yaprohun, kalimat parhatun, itu adalah kebahagiaan apabila orang sudah menunaikan ibadah. Pak, Ibu, lamun tos netepan sok aya plongnya. Hate di bunga atau salat teh parhatun nu kitu teh. Benten sareng muklihun nu tadi. Duka nu bagian mana hatena nu bungah nu eta. Da dikersahkeun ku Allah teh atuh beres urang teh salat mode urang kulem tos salat isya heula da asa ngemplong teh. Tapi lamun urang kulem teh can salat asa aya nu kaganggu we dina emutan teh. Nah, ieu disebutna farhatun. Inna lis-shaimi farhatani. Sehingga orang yang saum begitu buka Pak, dan sok tinggal ngong adzan maghrib anu saum kumaha? Bungahnya. Aduh, eta teh luar biasa. Naon sababna? Da maghrib nage dia dagoan ti isuk-isuk atuh. Rek teu bungah kumaha? Ngabuburit ti jam 7. Begitu ngong adzan maghrib da jong ngemplong hate teh. Itu namanya parhatani. Parhatun yang seperti itu. Bapak, Ibu, Mbak anu uih umroh tos beres Pak tahalul
Ustad ngagalabruk bunga jamaah. Oh iya cek Nabi teh nu disebut yaprohun teh lamun tos nu naikeun ibadah berarti jalma aya bunga disebutna farhatun. Kadua katilu saadah yusaiduna musyaadatan. Apa orang yang saadah? Bahagia apabila dia di dalam rumah tangga, disebutna saadah. Pak upami dina rumah tangga bagja nu imah beda bu jeung tos ibadah beda da imah hubungan keluarga disebutna saadah. Sampai Rasul menyampaikan dalam hadis arbaun min saadatil mar'i, ada 4 orang bakal bahagia dalam rumah tangganya. Pertama, dia itu antakuna zaujatuhu solihatan, apabila dia memiliki pasangan yang soleh dan solehah. Tiis karena pikiran, karena hati jadi nikmat lamun gaduh pasangan anu soleh. Nah harulang ki Ya Rasulullah, bagaimana ciri istri yang soleh? Idana dorotha sarrotha, kata Rasulullah, apabila engkau tatap istrimu maka itu akan langsung tiis karena otak jeung karena hati. Urang melong bojo teng migren nya aya nu jo langsung babalongkengan. Bapak kunaon ninggal mama gitu pak. Atuh kumaha pan cek Nabi ge lamun dipelong teh jo teng ka dieu teh ngeunah kana otak tah gitu. Bu ngeunah kana pikiran teh eta. Kenoyos dah diajar, walaupun bapak ibu rumah tangga sudah lebih lama dari saya, tapi ini harus belajar. Kenapa? 3 tahun belajar rumah tangga romantis. Trainingna tilu dingon pak di Malaysia tah. Hoyong diajar rumah tangga luar biasa teh. Naon teu enteng. Tah bu, sok panas karena pikiran jeung kana hate. Lalawora pak. Teng, oh bojo alhamdulillah beureum asal beureum soleh. Mah pak wios mamah malah nu penting mah dilepen asal beureum we. Alhamdulillah soleh. Teu kudu nu awis-awis teuing pang meulikeun nu 3.000. Nu 3.000 teh atuh dahar bala-balapina. Dipikir-pikir jeung dahar bala-bala beak genep eta aya beak 15.000-an. Nya, soleh mah tinggal di bodasan asal bodas we. Sawios pa mamah malah diwedak asal bodas we. Aya angin pindah ka ditu. Naon margina lamun teu soleh mah bu lipstikna we 13 juta Syahrini pak. Lipstik Syahrini 13 juta, wedakna 8 juta. Moal kabadanan. Nya ge geulis tapi anger da capek ka urangna kudu gaji sabaraha ke lipstik hungkul. Mata kamari anjeunna ngajapi ka sim kuring, ku sim kuring teh direspon. Moal naon berat nganalkeun pengajian umum teh ka udag. Komo nganalkeun khutbah Jumat. Mata kamari Syahrini, oh enggak dilanjut Ustaz Ucu, enggak. Nah kena atuh Pak Buhur we. Ngalah teu stres teuing. Nya, apa? Apabila dia saum menurut saumnya Rasulullah, salat menurut salatnya Rasulullah, kemudian dia taat kepada suaminya, itulah istri yang soleh. Cukup begitu. Sakitu. Nya. Teu kudu capek-capek teuing, Pak. Sim kuring aya bukunya, maca 18 ciri istri soleh, ditinggali hiji-hiji loba nu eueuhna. Loba-loba teuing itu 18 atos we nu tadi taat ibadah, taat kacaroge beres sakitu nya. Teu berat banyak. Bu ari salaki nu soleh kumaha? Tanya. Ulah hawan teh ka wajika ari nu buat ari salaki nu soleh kumaha? Salaki nu soleh 3. 1 apa? Dia bertanggung jawab terhadap rumah tangganya. Dia harus bertanggung jawab, apapun dia harus bertanggung jawab. Tong teh tanggung jawab rumah tangga teh. Kudu dia kudu aya tanggung jawab. Itu namanya apa? Dia soleh. Yang kedua, dowehkan istri. Naon doweh teh? Urus. Ulah kulehe bojo teh.
Pang boro-boro urang, nongor boro-boro batur aya nemen urang we hoream ningalina. Sok atuh urus mandian. Iya, ulah diantep. Ibakan, maksud ibakan teh maksudna mah mun pasna mandi atuh. Lain ieu mah rek ngaji gerah hudang sare. Can nyikat waos, bojo saha eta? Bojo itu cenah. Cing atuh. Panguruskeun, prahatoskeun. Kenapa? Doweh teh kudu katingali nepikeun ka batur teh nyesegan kana rumah tangga urang. Tapi lamun batur ngecewa atau ngomongna kitu, rumah tangga sorangan we kitu, berarti Anda belum soleh mendowehkan istri Anda. Sakitu ge enteng. Nya. Kartos Bu. Sok. Ibu cing regreg, lamun dibiayaan ku bapak pikeun ngageulisan pake. Ulah dipake naon wae. Mata kerdangdan sana meuli naon we entong sok anggo kerdangan kudu doweh bojo mah nya naon ustad tarasna tara merena naon cek salakina teh cing ikhlas we ikhlas we habat eta ngap we ngagugulung ikhlas ya jual kerung apa ka dieu tah pah ieu hasil ikhlas tah naon kokoleuteun loba nya jadi nungtung nama gitu. Ya ikhlas apa Pak? Ikhlas itu dibayar, itu ikhlas. Lamun ustad dibayar mahal, ikhlasna ngagedean. Lamun ustad teh dibayar engke ikhlasna teh sakitueun we mata engke hadisna dhaif da teu dibayar. Nah jadi apa doeh ketiga problem solving. Suami yang soleh dia problem solving, selalu memecahkan masalah ketika ada masalah. Dan rumah tangga pasti ada masalah wae. Lamun aya masalah tong rumah tangga teu siap rumah tangga naon da kudu aya siap. Naon we atuh Bu da sok aya wae Pak keun we ngarah jadi ibadah nya sok hoyong ka surga sareng cing yakin ku pasangan urang solehkeun di mana dina teh soleh lagi urang tos soleh sakitu. Yang kedua wa antakuna auladuhu mabruron murangkalihna malabrur. Kumaha mabrur teh melanjutkan amal soleh kita itu tong bagja Bu boga budak sakolana luhur ayeuna digawena hebat tong bagja naon sababna anger lamun teu nuturkeun urang ka pangajian mah tong bagja Pak jangan ibu kudu bagja lamun budak geus bisa nuturkeun urang boga amal soleh sakitu we itu sebut nama mabrur. Alhamdulillah pun anak mah damal nage di Swedia dugikeun ka ayeuna tos teu uih 8 tahun. Nah, ari ibu bapak kumaha atuh? Eta mah abdi mah mangawe da sukses pun anak tara ngawasap tara ditenangkeun we ku abdi. Ternyata begitu ibunya sakit pingin anaknya kembali, anaknya mengatakan saya tidak bisa. Sok Bu, ku abdi dibayari ulang dinya keur ngurus ibu. Oh iya, akhirnya si ibu itu mengatakan begini, Ustad kaduhung boga budak sugan teh moal kieu eta karasa kieunya ki budak sakola luhur ngaleuwihan urang sakapeung inung bapana dicokok ku budak mah kitu nya incu mah emak. Oh budak teh diasuh ku inungna teh inung bapana arereuweuh tararenang we akina we duaan jeung ninina ngurus bari teu dibayar ari neangan baby sister Bu dibayar ari inung sorangan teu dibayar cing atuh kade Bu ieu teh sunatullah engke mah anjeun bakal dikitukeun ku budak anjeun engke dikitukeun ku budak anjeun kudu tartib wa antakuna auladuhu mabruron wios neng da mama ridho lain ridho urangna anu cing paham da emang inung mah bawahna naon Pak da bapak moal aya damel tapi urang nu cing paham itu yang harus dipahami. Kenapa Anda akan jadi sunatullah engke hiji waktu budak anjeun bakal kalitu ka anjeun nya makanya Rasul mengatakan ciri anak yang durhaka adalah menjadikan punggung ibunya seperti punggung pembantunya. Eta inungna ngepel ngumah wadah ngurus budak pangnyangukeun manehna digarawe tenang awas kata Rasul anak durhaka adalah menjadikan punggung ibunya seperti punggung pembantunya terus dihilangkan jadi cing bajal lamun boga budak ayeuna anjeunna neraskeun amal soleh urang sakitu ge enteng Pak tah ieu Bu ngarobah mindset kita seperti apa
ya. Itu yang harus dilakukan. Jujur Bu, anak saya tidak mau sekolah, teu disakolahkeun. Naon horeong ngurus bapak we jeung mama kitu. Ahli mu sakolah Pak. Hoyong naon atuh hoyong kawinkeun. Nikah budak teh 18 tahun. Kaluaran mualimin kuduna mun anu lain teu meunang enggak kudu digawe heula geus boga gawe kawin. Saya tidak. Akhirnya sekarang sudah punya kerja sendiri. Naon minimal ngurus pamajikanana digawe tadi. Asana teh riweuh. Paham Pak ya? Auladuhum abruron. Ketiga, wa antakuna rizquhu fi baladihi. Jaminu bagja rumah tangga lamun rezekina gampil. Kan ari didamal di mana wae mah relatif, tapi gampil urang teh babari keur amal soleh. Matak Bu, sim kuring yakin Pak, jelema loba sedekah mah bakal beda hirupna sakitu we. Tapi zaman mun loba menta bakal beda hirup. Da abdi mah mentah mustahik Ustad. Abdi mah sanes mental dermawan, mustahik. Jadi abdi mah ka mana wae kudu aya nu merek. Atuh kumaha hirup teh kitu wae. Walaupun doro kita tidak ada, biasakan memberi agar rezeki kita mudah. Saya sudah tulis di buku saya 8 peluang membuka rezeki tanpa Anda harus bekerja, hanya merubah mindset saja. Dan ternyata rezeki malobana dina pikiran urang, pola pikir sanes didamel Pak, pola pikir. Hoyong hartos deh hijinya aya tukang es gebret hujan, tukang es duaan cek nu hiji teh mau dagang es sanu rek meuli es hujan kieu mindset itu pola pikir. Nu hiji deui bade icalan we sugan we anu meser. Akhirnya dia keluar, yang ini tidak jualan plek nu ieu keluar jam 10 geus beak esna, sabab anu biasa meuli kadua tukang es jadi aya sorangan. Bojona bunga salakina geus balik deui jam 10 Pak, biasa ge jam 3 uihna alhamdulillah cenah mah usum hujan ge gebret hujan teh nu mareser es aya eta saha nu maleuli es usum hujan anu nyariram gitu. Da babari ditarik we ku urang Pak eta mah naon sababna kan tadi innallaha ma'azzanni abdi, da Allah mah kumaha sangkaan hambana, da si hamba nu ieu nyangkana positif ku Allah jadi pasihan peluangna. Kesimpulanana rezeki mah ayana dina zon. Lamun husnudon gampil, lamun suudon hese sakitu we Pak. Wa antakuna rizquhu fi bala anu kaopat wa antakuna khulatuhus sholihin, rumah tangga nikmat di mana urang gaduh rerencangan saroleh. Bagja nu ngajajabkeun ka kuburan saha ieu jamaah Ibu Bagja, saya masih emot Ustad Usman nyarios kieu. Anjir lamun maot kumun bisa mah diabringkeun ku jalma anu nepikeun ka nyolatan we siga nabi. Bagja hirup kitu. Kartos banyak. Ta eta wa antakuna khulatuhus sholihin. Mudah-mudahan urang nu ngempal di dieu ieu teh bagian tina rumah tangga urang teh diabringkeun ke ku jalma-jalma saroleh. Wah, luar biasa Pak. Kelam Ustad Ucu nya bringkeun didoakeun ku nu balager saroleh nikmat kana hatenya. Sobi kabayang Pak lamun anu ngabringkeunana bari gara redeg. Mawa pasaran dalik-dogan kieu. Aku ieu cenah atuh tungtuna mah ngaran tungtuna mah kawalungan ngagitna. Heudan geteh gatuna nunturkeunana. Tah keun saroleh mah nikmat. Itulah disebut saadah nu kieu Pak. Bagjana luar biasa. Terakhir yaitu faizun. Inna ashabal jannati humul faizun. Lamun jalma tos ka surga tah eta mah bagjana disebutna faizun. Bapak Ibu hoyong uninga faizun di mana beres boboran Idul Fitri sok. Bunga salemur kabehanana nya. Tah eta faizun namanya. Makanya geuning ada minal aidin wal faizin. Kenapa? Bunga nu eta mah moal tiasa dibeuli. Sadayana sadunya bunga da enjingeun bade boboran ibu ni barungahnya. Wah, hayam dipuncitan. Wah, sagala dijamal ni barungah budak eta bararungah isuk rek make bagapana baju anyar enjing bade naon rek jajan loba sabulan atuh anjeunna patep atau puasa. Begitu malaman Idul Fitri luar biasa puncaknya begitu taqabbalallahu bunga sami. Tapi kade Bu, bunga nu eta ternyata tidak lama isukna beda deui rudetna.
tos lebaran tanggal hiji we bungahna teh tanggal 2 geus cing harulang nya tah tapi anu faizun di surga mah moal abadan abada. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, itu yang dapat saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Saya tidak terlalu panjang, insyaallah mudah-mudahan ibu-ibu bapak cing sarehat sadayananya babali rizkina murang kalihna saroleh oge barokah keluargana sakitu hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.